Allahumma salli ala nuril anwar. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Sulam Taufik. Wayajibu lan samalihe wajib apa tarku jami'il muharramati tinggal ing sakabeh piro-piro kang den haramaken. Wa nahyu murtakibiha lan samalihe nyegah wong kang ngalakoni ing ye muharramat. Wa man'uhu lan samalihe nyegah ye si murtakib kohron hale den paksa. Oleh nyegah minha saking ye muharramat. In qadaro lamun kawasa yesi kullu mukallaf oleh kawasa alaihi ing atase kohron wa illa lan lamun ta'ora in qadaro wajaba mangka wajib oleh wajib alaihi ing atase kullu mukallaf apa ayun kira yen tasengit ya kullu mukallaf sengit-sengit dalika ing mengkono-mengkono mazkur oleh sengit biqalbihi kalawan atine ya kullu mukallaf wa mufaraqatu maudhi'il maksiyati lan samalihe misah ing panggonan maksiat. Watajibu jeung wayajibu jeung deui wajib naon tarku jami'il muharramati ninggalkeun kana sakabeh pirang-pirang anu diharamkeun. Jadi kewajiban teh lain dina urusan ibadah wungkul nya. Lain dina urusan kewajiban wungkul, lain dina urusan ibadah-ibadah mahdoh wungkul, lain dina masalah nyaeta ngalakonan syarat-syarat rukun-rukun ibadah wungkul, lain dina urusan ibadah. Tapi kewajiban urang teh nyaeta ninggalkeun kana sakabeh anu diharamkeun. Loba paharaman-paharaman dosa-dosa teh ke dicaritakeun di hareup. Dosa panon, dosa letah, dosa celi, dosa leungeun, dosa suku kan dicaritakeun di hareup. Tah di dieu ayeuna mun tama contona saperti ayeuna kauku kil walidaini saperti paharaman teh nganyanyari indung bapa. Nganyanyari indung bapa nyaeta apakah nganyanyari ku ucapan, omongan, apakah nganyanyari ku tingkah, apakah nganyanyari nyaeta ku kalakuan. Anu mana nyaeta caritaan-caritaan eta caritaan anu teu aya hubunganana jeung hak-hak Allah jeung hak-hak Rasul. Lain kieu hartina nganyanyeri ka indung bapa teh engke teh aya anu nyaeta ukukun mahmudun. Geus ngadengecan nganyanyeri ka kolot tapi ayeuna mun teu nganyanyerina terpuji. Nganyanyeri ayeuna mun teu terpuji. Aya kolot ayeuna mun teu teu kauf urang ayeuna mun terek ngaji
tuluy ayeuna mun teh mah pegatan halangan carekan ayeuna mun teh ngaji ka mana sia ngaji ka mana sia ayeuna montong ayeuna mun teh ngaji urang teh ayeuna mun entong ayeuna mun teh lawan teh eta nu ngajanjarina mah kitu lain ayeuna kitu ai urang teh kalakanganakeun kalayan eta mah genep tah boga budak ayeuna bedegong teuing dicarek ngaji teh ye keukeuh ai asa nyeri lain eta kita ayeuna mun teh balik begitu ayeuna mun teh balik teh tuluy ayeuna ayu maneh jadi budak teh bedegong teuing dicarek ku kolot teh dimontong ayeuna mun teh ngaji teh keueuh ayeuna mun teh punten apa eta teh pan kawajiban ngalawan sia mohon kitu da kedahna kitu eta ayeuna kawajiban ti Allah kawajiban ti Rasul eta mah lamun nyeri nu jadi kolot tina sabab kitu tah ngan nyeri eta teh ngan nyeri anu terpuji tuluy ayeuna mun teh mah kolot teh deui nya eta ayeuna mun teh ngalakukeun maksiat ngalakukeun ayeuna pamunkaran osok ayeuna mun teh mah nyeri batur sok maling barang batur atawa ayeuna mun teh mah osok nyaritakeun kagorengan batur atawa ayeuna mun teh mah osok suudon ka batur atawa sok dolim ka batur tuluy ayeuna mun teh mah urang teh ngomong nyeri aing boga anak ayeuna mun saban geureuh pisan eta ka kolot deuk kitu ayeuna mun teh merek malik barang batur dicarek ku anak kolot ayeuna mun teh mah erek ayeuna mun tanipu ka batur rek ngaboboro batur dicarek ku anak kolot ayeuna mun teh boga pagawean ngarentenkeun dicarek ku anak aing pusing boga anak kitu-kitu teuing nah eta ngaranna nganyeri anu terpuji teh eta nganyeri tong digeblekeun ayeuna mun teh mah matak lamun ayeuna mun teh mah keur nyaritakeun bab nganyeri ayeuna ka kolot kudu apal heula aturan Allah aturan Rasulna parentan Allah na parentan Rasulna larangan Allah larangan Rasulna kakarang ke nah, ketika masih keneh aya peluang dina wenang taetan ulah teh panyare kolot anu wenang wajib ku urang ayeuna mun teh diguna di mana-mana ayeuna dicarek ku kolot tapi dina wenang panyarekna tong kaluar ti imah cek kolot teh gitu iya ayeuna mun teh bantuan kolot di imah hariweuh tah berarti kolot buntuh nyata kana bantuan urang teu meunang wajib urang ngaguguna teh ya kolot ayeuna mun teh naon jang ayeuna mun teh buru-buru ayeuna negara dahar tah ngaguguk kana wenang-wenang eta teh wajib gitu ai bijil nanti kolot mah tapi ari ngagugu kana munkar kana paharaman mah atawa ngagugu panyarek kana kewajiban teu meunang teu aya istilah wajib ngagugu ka kolot teu aya istilah wajib ngagugu ka guru teu aya istilah wajib ngagugu ka sobat la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq teu aya istilah ayeuna mun wajib taat ayeuna ka seseorang siapapun makhluk sementara nyaeta fi maksiatil khaliq aya dina kamaksiatan ka pangeran teu meunang kudu ayeuna mun tadi saring heula kolot nitah ayeuna doraka hadapan urang ayeuna doraka teu ngago ka kolot teh kakeulan nitah naon aya kolot ieu nitah naon ieu kolot
apakah nitah doraka anu langsung ke Allah model tadi ulah ngaji ulah salat teh atawa aya namun tenitah naon titah dolim titah jahat ke seseorang titah hasud ke seseorang temunang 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 tah eta teh aya namun termasuk leungit gitu Allah Rasulna sok leungit matak ayeuna pantes lamun dinu awam teu make saringan tentang aya namun tak kawajiban taat ka kolot teu make saringan eta pan aya dina tahapan Allah Rasul kolot gitu Allah Rasul kolot Allah Rasul kolot nah indung bapak teh kade ayeuna ulah ngeposting ya ketika ayeuna mun tama aya ridallah bi ridal walidain wa suhtullah bi suhtil walidain tong posting ke sabada Allah sabada Rasul matak lamun dinu awam pasti ieu karena naon karena teu hafal kana parentahan jeung larangan Allah Rasul pasti kadinya jigna bablas we gitu da cek kolot da titah kolot itulah ayeuna mun wajib urang ayeuna apal heula kana aturan Allah kana aturan Rasulna parentahan Allah parentahan Rasulna tuluy ayeuna larangan Allah larangan Rasul baru sok ayeuna mun sebatas ayeuna henteu mengper henteu ayeuna mun menyimpang tina aturan Allah tina aturan Rasul sok gugu teu ngagugu mangka doraka disebutna nganyanyari ka indung bapa anu lain dina hakna anu tadi mah nganyanyari ka indung bapa dina hakna qaturahmi tuluy ayeuna mun tamah paharaman teh mutuskeun rahmi kade rahmi silaturahmi ulah dibatasi ku nganjang wungkul ku pertemuan nungkuan. Jadi ketika ayeuna mun teu urang tara nganjang tara papange tareta ulah dihartikeun jol nu kitu teh mutuskeun rahmi acan tang tu acan da ayeuna mun teu mutuskeun rahmi mah nyaeta ketika ayeuna mun teu urang ia tidak ada ikatan apapun mutuskeun ikatan kepamilian kaduluran jeung manehanana dipegatkeun ayeuna ku urang adapun ayeuna mun teu keur nyambungkeun mah bisa ayeuna mun teh mah melalui ziarah ngajang pertemuan lamun biasana kitu biasakeun tapi dengan catatan nyata kade aya munkar didinya maksiat didinya ketika aya maksiat didinya neangan jalan lain anu nyata disebutkan silah kene disebutkan naon disebutkan silaturahmi kene so kurang ayeuna mun tamatanya lah mending ka anjangan jelemana mending kadatangan duit pangirimna sok ayeuna mun baca ayeuna ku urang tah da cigahna teh ieu hate teh cigahna teh nya nyakup kaduluran teh mending keneh datang duitna da tah datang ayeuna mere amplop teh silaturahmi bisi teh apa malah ayeuna mun teh daripada ayeuna torojol ayeuna ya teh abdi teh silaturahmi tapi nya teh aya pangabutuh sugan boga duit teh kecelok teh jadi teh pusing jeung ayeuna silaturahmi puguh manaon ekol ngaranna gitu ekol ngaranna sok ayeuna mah urang ayeuna mun teh nyangu tuluy ayeuna mun teh mamai selauk gitu tuluy ayeuna mun teh anterkeun ka ditu ya ayeuna mun teh ayeuna panganterkeun ka kolot panganterkeun ka dulur panganterkeun ayeuna mun teh ka barayana sok ayeuna tanya atina si itu nyaanya ka urang teuh tapi ayeuna komo begitu ayeuna mun teh makurunyung teh ayeuna kesana teh urang ayeuna mun teh ngomongkeun karena ngomongkeun karena
keluarga manehanana, moyo karena profesi manehanana, dek silaturahmi tapi akibatna dampakna kesana kumaha cek matok di kadieu. Padahal aya wonten aya kesan kitu teh tina pertemuan teh aya tadina judulna naon silaturahmi aya kesana tapi coba lamun aya namun masak sing alus da kaya anterkeun waduh nya si eta bageurna ieu perhatianana bener boga dulur teh duh kada eta ulah aya namun tamu ulah aya namun tak kudu tukuh aya namun tadinya ulah aya tukuh terutamanya eta ketika aya namun tama pertemuan anu tadinya tujuan silaturahmi efek teh anu timbul tadinya maksiat munkarat paharaman anu umum teh paranti urang teh geuningan asa aya namun teh asa pasakan teu make samara lamun teu ngobrol teu make ngufat lain gitu umumna teh gitu jata aya namun teh eta nu asa aya ngajauhanna teh eta aya namun teh asa ngajauhan teh lah mending aya cek akang mah heulaanan aya cek akang lamun ayeuna erek ayeuna ngikat silaturahmi mah ngayakeun aya nariungan aya namun pangajian bisa aya namun teh masalah-masalah bisa aya namun teh ieu unek-unek bisa aya tanyakeun bisa aya masalah keluarga dan sebagainya sok di dinya sok aya dinya jadi forum-forum silaturahmi ngaran-ngaran forum-forum ayeuna silaturahmi umum mah pertemuan anu dinya teh tuluy jogging lah naon ayeuna sagala makan matang beukeun makan mah eta mah ayeuna mun teh barang meunang ieu gitu makan iya maka jeung aya hiburan segala gitu forumna forum silaturahmi naon eta silaturahmi silatul maksiat eta lain silaturahmi ayeuna kada ayeuna mah teh sing jeli aya tukang ilmu tukang ngaji mah gitu ulah ayeuna terkecoh ku merek ulah terkecoh ku ngaran gitu ngaran alus tapi buktina maksiat gitu. Silaturahmi paharaman tak mutuskeun ayeuna mun tamarahmi teh berarti meureunnan lamun nganyanyeri ka indung bapa eta haram berarti ngageunahkeun ngabungahkeun kanu jadi indung bapa eta wajib lamun mutuskeun rahmi haram berarti nyambungkeun rahmi wajib jeung saterusna naon di dieu saperti paharaman teh nginum arak minuman keras miras tuluy ngabunuh diri tuluy ngadahar barang riba zina lacur ayeuna mun tama saperti nyaeta wa ka'af ali kaum Lut seperti ayeuna pagawean kaum Kangjeng Nabi Lut alaihi salam anu disebutkeun ayeuna LGBT naon ayeuna teh berarti ayeuna teh apalah kana gitu beja-beja we ayeuna nu kitu nya atau ayeuna ngawati dubur lah naonnya ayeuna mun teh mah nu kerenna ngaran kitu teh ayeuna sodomi gitu aya namun teh aya ajan bajar mah kumpul mah ngadubling nya ini baca naon eta aya sunat teh ngadubling gitu ngadubling eta anu aya namun teh makan bool gitu jadi aya namun teh makan yang Nabi Lut mah jadi aya namun tadi gagapol kaun bogoh aya resep ka awewe teh lalaki teh gitu tinggalin zaman gitu tinggalin zaman jadi karena bool gitu rasanya gitu karena bool ngadubling teh anu mana aya namun teh Kangjeng Nabi Lut kaum Kangjeng Nabi Lut anu ngalakukeun nyaeta aya namun teh sodomi teh atanapi liwat teh ngawati dubur teh dilungsuran ayeuna adab ka Allah Subhanahu wa taala juga lah ayeuna balikeun bumi teh gitu. Nah, jika kamari aya namun teh peristiwa di eta teh di Cianjur teh eta aya namun teh gempa. Geuning aya ayeuna sapalina teh urang teh apal ngan loba-loba komen ya di antarana ya ayeuna di kalangan eta seueur aya namun teh LGBT lah gitu. Ya mungkin gitu.
Tapi aya dina sisi ayana kamusibahan mah orang muslimnya tetap aya namun temu orang kudu naon ngadoakeun kudu ngalomok alusna mah gitu ikut aya namun berduka cita termasuk di dieu nyaeta muharasatu daek tah kebenaran ngadu hayam atau ngadu hayam teh nyaeta pagawean haram doraka wajib ditinggalkeunana mutatohatul kibas ngadu domba tah gitu ngadu domba ngurangan timangan ngurangan takeran tuh ya eta teh nyaeta dosa-dosa ungkul paharaman ungkul hiji paharaman teh kudu ditinggalkeun kaduana nyaeta lain wajib ninggalkeun paharaman secara pribadi ungkul tapi aya tambahna naon wanah yumur takibiha jeung wajib urang ngalarang jelema anu ngalakukeun paharaman dosa-dosa najan budak najan budak di mana-mana budak aya namun ngalakukeun paharaman kolot khususna gitu jeung anu ningali eta budak wajib dilarang ulah kieu bae atuh budak ieu da budak mah moal doraka budak mah ngan ieu kolot wajib naon wajib nyarek masalah lamun ku urang aya namun tamanya teu balangah urang teu mentang-mentang aya namun justru aya namun jadi kebiasaan geus kolotna teh karena naon diantep ti budakna justru aya jadi kebiasaan aya namun teh ka kolot teh diantep aya namun teh keur budakna jadi budak teh di mana-mana aya namun teh diajar ngabohong gitu budakna mah teh ayeuna teh neraka ngabohong teu eta teh wajib dicarek tuluy aya namun teh budak aya namun teh geus diajar budak keneh ngagorengkeun batur eta teh wajib ayeuna tuluy aya namun budak keneh aya namun teh geus diajar ngadu hayang wajib aya ngadu hayang budak mah teh doraka ngan ieu ketika nu ningali aya namun teh budak ngalakukeun kitu wajib lain ge kan bae da budak modal nya bener ayeuna teu salah budak nu moal doraka gitu ieu ningali kalakuan budak eta ngalakukeun ayeuna paharaman wajib nahyu wajib nyarek wanah man jeung wajib ngalarang deui wajib ayeuna mun tang ngalarang jelema anu ngalakukeun paharaman sabenerna mah teu kudu aprak-aprakan ayeuna mun mapai kampung mapai lembur teuing mapai ayeuna mun teh mapanggung sabenerna mah da muharramat jeung ayeuna pamunkar teh balatak di imah urang ge sabenerna malah urang tukang munkarna teh tukang muharramat teh sok ayeuna sadari ku urang malah urang tukang ayeuna muharramatna teh ayeuna mun tamun awewe salaki urang ge loba keneh paharaman carekeun urang teu ayeuna mun urang pamajikan ge loba keneh paharaman ayeuna anu kudu dicarek ku urang kitu memeh aprak-aprakan keluar oge teh sebenarnya mah termasuk diri orang pribadi loba kana nyaeta paharaman loba kana ayeuna paharaman anu dilakukeun ku urang anu urang ayeuna mun teu wajib tobatna geus saya rumasa muga-muga ayeuna mun tama ku urang rumasa ieu nyata sing jadi sabab dihampura dosa urang sing jadi sabab dihampura dosa urang sing jadi sabab dihampura da ngaku moal teu ngangkeun Gusti ngangkan sageclak dosa dosa teh ayeuna mun tamanya dosa teh pan urang geus ngaji teh gitu matak ayeuna rumasa teh geus ngaji teh geuningan ayeuna ya teh larangan teh dirampak ayeuna mun tama ku urang geus nyaho oge gitu dengan berbagai ayeuna mun tama alasan itu ya nah iya ayeuna mun tama ngalarang jeung ayeuna nyarek kana paharaman jelma anu ngalakukeun paharaman
jelema anu ngalakukeun maksiat wajib ku urang dilarang, wajib ku urang dicarek, aya syarat in qadara alaihi, lamun urang aya kemampuan. Kade in qadara ulah dihartikeun kedul. Urang ayeuna karana hoream gitulah, karena orang da abdi mah teu da aya namun teman naon aya jalmi aya ka abdi mah da moal digogo kedul eta mah can naon-naon aya namun teu naon, keur aya namun teu mangupahan maneh ayeuna kakedulan, jal aya namun teu mah da abdi mah ayeuna jalmi na kieu keneh teu da aya namun teu mah boro-boro ayeuna nya curak tarek ka batur abdi sorangan kedul eta mah lain bener lain. Dari parentahan amar ma'ruf nahi munkar mah teu wajib kudu geus urang bisa ngalakonan kewajiban eta. Da kewajiban nyarek kana munkar kana paharaman mah teu wajib urang kudu geus bisa ngajauhan eta paharaman teu. Najan urang can bisa ngalakonan kewajiban di mana-mana ningali batur ninggalkeun kewajiban tetep urang teh kudu naon, kudu ditah ka batur. Contohna kijaid teh tara salat jalma ayeuna iman, begitu ayeuna batur teh salat tetep wajib mar maneh teh ayeuna mun teh salat lohor si ayeuna mun teh geus lohor aya maneh ayeuna mun teh salat si aya salat lohor aya maneh jadi salat papareun urang atuh. Jadi kewajiban teh terlepas teh bisa eta. Ngan orang biasana sok minar etanya. Biasana oh ya aya urang teh teu hayang curak tarek teh. Aya ras kadiri urang ge ayeuna. Tang ayeuna. Jadi jawabna teh kitu we jawabna teh lamun malikeun teh ka urang teh. Lamun malikeun ka urang teh kitu. Nya. Hiji ayeuna mun teh urang teh jawabna teh kitu. Kaduana nya eta di mana-mana ya namun tama orang tutah titah karena kewajiban kabatur orang can bisa ngelakonan aya namun tama kewajiban eta karena orang teh pangna tutah titah karena kewajiban can sanajan can bisa ngelakonan kewajiban karena sadar orangnya bahwa ya teh kewajiban nitah kabatur ngalakonan karena kewajiban teh hiji meureunna ayeuna mun teh jawaban teh papareun urang atuh ulah doraka 2 kali pandorakana 2 kali lamun urang ayeuna teh ngalakonan kewajiban teu nitah kabatur ngalakonan kewajiban doraka sabaraha hiji 2 hiji ayeuna urang teh ngalakonan kewajiban kadua teu nitah kabatur ngalakonan kewajiban itu 2 lamun ayeuna mun teh urang teh ngalakonan kana kewajiban tapi nitah kabatur sabaraha hiji itu arti hiji jadi hiji. Nah, cuman meureun engke wayahna siap resiko. Siap ayeuna mun teu resiko, kok resiko teh lain si eta we aya ka batur mah tigan ayeuna paparenteng ayeuna ka aing eta teh. Jelema ayeuna mun teh aing heul ayeuna. Ka aing mah eta teh tempo salat lohor. Ti poporotot ayeuna mun teh ka aing. Da manehna tara salat aya. Alah resiko resiko kudu ayeuna kuat mental weh tapi kuat mental kudu kuat mental nya kitu deui ayeuna mun tamah lamun urang can bisa ngajauhan kana paharaman tetep ieu kewajiban nyarek batur ngalakukeun paharaman eta berlaku tetep sing inget ta eta. Nah, jadi kalau mau malikeun teh naon? Anu tadi jawabanna, papareun urang atuh euy. Jelema anu kieu cenah ayeuna mun teh mah ari dina dongeng ayeuna mun teh guru mah. Jelema nah awewe pelacur gitu. Nah, tuluy ayeuna mun teh mah erek digawean ayeuna mun teh kunaon? Ku ayeuna ku hidung belangna gitu. Tah eta si awewe pelacur teh wajib kieu. Kamu jangan ayeuna berambil mani ini kan ayeuna mun teu kelakuan haram ini ayeuna maksiat gitu wajib teh gitu lamun teu kitu nya doraka hiji doraka ayeuna latur kadua doraka teu nyarek ka batur. Nah itu oge ayeuna si lalakina wajib kamu jangan berani-berani ini dosa besar ini
dilarang sama Allah gitu. Eta seperti gitu eta teh. Jadi lamun ayeuna mun tama ieu geus ningali anu deuk ngalakukeun ayeuna paharaman tuluy ayeuna mun tama teu dicarek urang geus ngalakukeun para berarti dua nu tadi teh. Lamun ayeuna mun teu bari nyarek ongkoh mah kitu naon. Nah, jadi hiji dosana geus nyarek ayeuna ka batur. Tukang mabok jeung tukang mabok. Selain ayeuna mun tama wani-wani mabok teh rasa engkena ge di nerakana ge aya mun teu berat aya siksaanana gitu. Istilahi heuh nya teh papeurieun aing can bisa aya mun teu meureun gitu bari nyakek botol teh gitu. Bari nyarek aya mun ka batur. Bari nyarek ka batur jadi hiji nerakana neraka mabok. Tapi aya mun neraka ngantep ka batur maka geus lepas. Neraka aya mun teu nyarek ka batur mah. Tah nu loba aya mun teu miner di urang ayeuna amar ma'ruf nahi mungkar teh eta penyakitna teh karena orang ayeuna mun tacan bisa ngalakonan kewajiban eta komo jeung sampurna pasunatan mah komo ayeuna mun teu mah ieu mah can bisa ngalakonan kewajiban tetep kabatur nu teu ngalakukeun kewajiban wajib nitah gitu wajib nitah jeung ayeuna mun teu mah urang di mana-mana can bisa ngajauhan muharramat paharaman tetep kabatur anu ngalakukeun paharaman wajib nyaeta nyarek jeung inget tah in qadaro lamun ayeuna mun teu kawasa kada in qadaro ulah dipake ayeuna ekol ku urang ada urang mah aya teu kawasa teu da ayeuna pantar kieu ngomong mah kitu ayeuna teu kawasa ngomong mah kitu kawasa da moal jelebet moal ngomong mah kitu moal ayeuna mun jelebet nya paling digeugeuykeun gitu paling oke paling ayeuna digeugeuykeun beda jeung ayeuna mun teu melamun nyaeta ku tindakan aing ngomong unggul mah da moal pati bersih ngomong unggul lamun ayeuna ku tindakan da lamun ku tindakan ya eta mah ayeuna mun teu kemungkinan besar gitu bereaksi ayeuna berat itu mah. Lamun ayeuna mun tama teu kawasa tina nyarek paharaman teu kawasa tina ngahalang-halang paharaman ayeuna mun tama bari sekaligus dipaksa menghentikan munkarat menghentikan muharramat eta mangka wajib weh nyaeta ayun kiro dalika biqalbihi wajib urang ngewa benci teu satuju kana kalakuan maksiat eta kana pagawean haram eta najan eta teh bijil ti diri urang teh ulah enjoy ka diri urang teh rumasa diri rumasa awak aing mah teu ridho kana awak sorangan kana diri sorangan oge kana diri sorangan oge maksiatna ulah ridho ulah genah lain kieu ari ayeuna mun teu pagawean haram anu bijil ti awak urang enjoy ai bijil ti batur awak sarua bijil ti urang oge urang teh ulah ridho kana diri pribadi teh ngalakonan kagorengan ngalakonan paharaman maksiat teh sarua najan bijil ti diri urang wajib urang inkar benci kunaon teh ayeuna aya benci teh nyata ku hate teh teu satuju begitulah kana pagawean eta kana kalakuan eta teh najan bijil ayeuna mun teh di komo bijil ti anak komo bijil ti pamajikan komo bijil ti salaki komo bijil ti dulur bet bijil ti diri sorangan oge urang wajib ulah ridho wajib kudu benci kana sisi munkarna eta kana sisi muharramatna eta hiji tah benci kadua lamun urang ningali jelema anu ngalakukeun paharaman maksiat dosa teh kade lain ayeuna mun teh dosa lacur dosa mabok wungkul lain dosa ayeuna mun teu papada jelema kitu ngalakukeun ayeuna mun teu lah ieu mah nu geus puguh malah nu geus jelas mah geus umum we kitu geus prah ngupat ngomongkeun ayeuna mun teu nyaritakeun kagorengan batur
nyaritakeun ayeuna kagorengan batur. Sing ingatnya lamun ayeuna mun tamah aya kagorengan batur teu. Hiji lamun urang ayeuna mun tamah aya kemampuan langsung carek nu bersangkutanana nu ngalakukeunana. Kadua nyaeta di mana-mana ayeuna mun tamah urang ningali di depan mata paharaman eta maksiat eta nyaeta urang wajib nyingkah weh muparoko teh wajib nyingkah tina ayeuna mun tamariungan tina forum maksiat tina forum muharramat eta lain kieu ada abdi mah teu pipilueun larasan eta mah teu bisa kitu abdi mah ieu mah teu pipilueun larasan eta mah ayeuna mah abdi mah naon teh jaga aman ieu mah cari aman lah ya abdi mah ieu mah ngiringan eta we ieu mah ngari ngungkul da eta pipilueun sing ingat ayeuna dawuhan ulama ketika urang ayeuna mun tamah ikut makan jeung ayeuna orang anu ngalakukeun munkarat muharramat eta ngilu ngobrol sing ingat dawuhan ayeuna ulama eta teh pasti tepana ulah ayeuna tepa teh dina penyakit wae ulah dina tepa teh ayeuna penyakit ayeuna medis wae ulah dikira ulama ayeuna ngadawuhkeun ketika urang ayeuna mun teh ikut bareng-bareng makan ikut bareng-bareng ayeuna mun tangariu pengaruh besar fi qulubihim ba'duhum li ba'din pasti ayeuna mun teh akan berpengaruh kana ati urang lambat laun bakal ayeuna mun teh kitu lambat laun ayeuna mun teh bakal kitu lambat laun bakal kitu itu pengaruh matak di dieu nyaeta aya mufaraqatu modil maksiati pangna ayeuna ulama wajib kudu nyingkahan eta tempat anu aya maksiat ya karena walaupun anu awalna mah da urang moal pipilueun urang mah da urang mah teu ikut-ikutan urang mah hanya sebatas ayeuna mun teh cicing hungkul teh eta teh pengaruh di dieu ayeuna dina kitab Isadul Rafiq ayeuna diterangkeun. Masya Allah. Jadi ulah dipanteng di mana-mana ayeuna mun teh maksiat teh ulah dipanteng. Buru-buru sadar. Buru-buru ayeuna sadar. Buru-buru. Anu alus nama lain kitu, anu alus nama eta mah nyaeta langkah terakhir nyingkah mah. Di mana-mana geus teu bisa diatasi. Contoh ayeuna mun teh kieu begitu ayeuna mun teh keur rame we ngagorengkeun ayeuna mun teh mah batur ayeuna nya campah ayeuna mun teh kagorengan ayeuna mun teh tong dicaritakeun urang ayeuna mun teh mah urang ulah pipilueun ulah nurutan ulah tuturuti kana kalakuan kitu teh da urang geus nyaho ada ieu mah nyaan ieu mah bukti ieu mah ayeuna nya tangupat teh nyaritakeun kagorengan batur anu bukti anu nya lamun aya nu bohong mah ngaranna wadul gitu lamun teu nya mah noding gitu ngaranna gitu ada ieu mah urang mah lain dijieun ayeuna itu ayeuna meninggal ayeuna mun tamata ya ayeuna dahar ya ya naon bolu teh naon bolu eta teh Lembang raos ayeuna mun teh eta ya tamih deui ayeuna mung we nya huapanna mah nya ayeuna aya di huapan dahareun mah nya nya oe eta lamun nya oe ya mah geus teu bisa diatasi ieu teh kuat hayang modal gitu eta teh mentena langkah terakhir mah gitu aya alusna mah ayeuna nu bajaan heula teh ayeuna carek heula geus kitu ayeuna diusahakeun pake ayeuna mun teh siasat atau benang disiasatan ayeuna teh ngarti wae jadi kurang teh ieu teh ngahuapan ayeuna mun teh ngawolan sungutna teh cenah jempe gitu ulah ayeuna ngawewe wae ari ya mah geus kudu naon kudu ayeuna mun teh nyingkah permios beda jeung ayeuna mun tanya nguruskeun ayeuna mun tanaon dina sisi supaya
urang nyaeta ulah terjerumus karena maksiat eta nu dilakukan ke seseorang. Dicaritakeun ayeuna mun tama kalakuan-kalakuanana maksudna nyaeta supaya urang henteu tuturuti urang teu pipilueun beda deui tah. Nyaeta aya sabaraha cenah? Nu meunang ayeuna mun tanyaritakeun kagorenganan seorang teh dina sebelumna teh sabaraha? 14 ya 14 tak kurunya eta. Jadi ketika orang ayeuna mun nyaritakeun lain ieu mah lain nyaritakeun ayeuna mun teh anu gibah teh lain ya teh maksudna urang kehati-hatian sangkan urang ulah terjerumus kana maksiat kana paharaman kana munkar eta kadua supaya batur ulah pipilueun lain eta mah lain eta mah nyaeta aya wewenang dina sabaraha teh pengecualian dina 14 tempat asana mah dina seubul iman taknya yantinya. Jadi supaya orang teu kakuting kapal bahaya namun tama urang kandek ngabejaan batur da sieun mupat ieu mah lamun caritakeun maksudna aya naon supaya batur urah tuturuti ya. Supaya batur ulah nurutan supaya batur ulah terpancing terkecoh lain deui eta mah lain deui. Ayat 14 tempat naon ari ngaran haram wal haramu matawa adallahu murtakibahu bil iqabi wallahu a'lam bissawab.